Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat tercinta yang dirahmati Allah, jumpa lagi dengan Undang Munawar Official Channel. Channel yang menyajikan dakwah, sharing ilmu pengetahuan agama dan juga motivasi. Mudah-mudahan bermanfaat dan Bapak Ibu, para sahabat semuanya bisa menyimak video-video saya. Kemudian setelah disimak diteliti sedemikian rupa, mungkin ada kesalahan, ada kekurangan, dan mohon nanti diberitahukan kepada saya. Kemudian kalau memang berkenan dan sekiranya bermanfaat, bisa di-share kepada yang lain. Kemudian di-subscribe dan jangan lupa loncengnya dibunyikan. Supaya apa? Supaya lebih bermanfaat dan bagi saya tentu menambah lebih semangat begitu. Kali ini kita akan melanjutkan kitab Tanbihul Ghafilin halaman 51. Masih berkaitan dengan hakul jar, hak tetangga atau etika hidup bertetangga. Pembahasannya cukup lengkap dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini. Yang pertama, qala al-faqih radhiyallahu ta'ala anhu, berkata al-faqih, ya al-musannif pengarang kitab ini, yanbaghi lil muslimi ayyasbira ala adzal jari wala yu'di jarahu. Semestinya seorang muslim itu sabar atas perilaku tetangganya yang menyakitkan. Gitu. Wala yu'di jarahu, dan kita jangan menyakiti tetangga. Ada tetangga yang perbuatannya membuat kita sakit, kita harus sabar. Dan sebaliknya, kita jangan menyakiti tetangga, apalagi membalas orang yang menyakitkan kita, kemudian kita balas dengan perilaku yang sama. Itu tidak boleh. Dan wa yakunu bihalin yakunu jarahu aminan minhu, bukti bahwa tetangga itu merasa aman dari perilaku kita, atau kita merasa aman dari perilaku tetangga, wa amanuhu li jarihi yakunu bi salasati asya bil yadi wa bil lisani bil aurah bil yadi wa bil lisani wa bil aurati. Ada tiga macam orang merasa aman dari perilaku kita, tetangga merasa aman dari perilaku kita, yakni bil yadi dengan tangan, wabil lisani dan dengan lisan, wabil aurati dan dengan aurat. Nanti yang dimaksud aman dengan tangannya, aman dengan lisannya, dan aman dengan auratnya nanti bisa diikuti terjemahannya. Kemudian penjelasannya oleh kiai yang menerjemahkan kitab ini. Selanjutnya, an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala, dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, dia bersabda, dia berujar, qala salah satu akhlaqin kanat fil jahiliyah mustahabbah. Waduh, ada 3 akhlak yang dilakukan oleh kaum jahiliyah, oleh orang jahiliyah, mustahabbah, tapi disunatkan oleh kita untuk mengikutinya. Jadi baiklah begitu perilaku orang jahiliyah, tapi perilakunya baik dan kita boleh menirunya. Mustabah wal muslimuna aula, dan orang-orang muslim juga lebih utama untuk aula biha, mengikuti apa yang dilakukan oleh orang jahiliyah. Artinya bahwa ada perilaku orang jahiliyah yang boleh ditiru oleh kita dan oleh kaum muslimin. Berarti tidak semua perilaku orang jahiliyah itu jelek. Ada yang baik, walaupun mereka melakukannya ya mungkin karena kebiasaan aja, karena tradisi mereka pada kaum jahiliyah. Apa itu yang 3 itu? Awaluha law nazala bihim doifun lajtahaddu fi birrihi. Apabila orang jahiliyah itu kedatangan tamu, maka mereka bersungguh-sungguh dalam berbuat baik kepada tamu. Jadi tradisi orang jahiliyah itu berdasarkan keterangan ini dari Ibnu Abbas,
Orang jahiliyah itu apabila kedatangan tamu dia berbuat baik, menghormati tamu. Kan itu bagus ya, walaupun orang jahiliyah yang melakukannya kita harus menirunya. Yang kedua, laukanat liwahidin minhum imra'atan kaburat indahu la yutalliquha. Kabirat indahu la yutalliquha wa yumsikuha makhofatan an tabi'a. Orang jahiliyah itu apabila dia punya istri yang sudah tua gitu, ia tidak pernah tidak mentalaknya. Kalaupun mau dia ya nikah lagi begitu. Dia menahannya istri yang sudah tua itu karena dia tidak ingin menyia-nyiakan. Jadi ingin tetap memelihara si wanita tua itu begitu. Ingin tetap memelihara si wanita tua itu. Itu kan baik ya bagi orang baik walaupun dilakukan oleh orang jahiliyah. Jadi jangan menyia-nyiakan orang yang sudah tua atau perempuan yang sudah tua atau istri yang sudah tua. Nah, kemudian yang ketiga, kita ikuti saja nanti apa yang ketiga biar penasaran ya. Kemudian lagi Ruya Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu an dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, innal jaro yata'allaqu bi jarihi yaumal qiyamah. Sesungguhnya tetangga itu berkaitan atau berhubungan dengan tetangganya sampai hari kiamat. Jadi kita berhubungan dengan tetangga itu bukan hanya di dunia. Di akhirat nanti akan saling menuntut satu sama lain terkait dengan tetangga. Katakanlah umpamanya ada tetangga yang menyia-nyiakan tetangganya atau menyakiti tetangganya, atau orang kaya punya tetangga orang miskin tapi orang kaya tidak memberi perhatian, tidak memberi makan kepada orang miskin. Itu masalahnya tidak selesai di dunia, tapi di akhirat juga ke bawah. Nanti orang miskin itu akan bertanya, ya Allah tolong tanya orang kaya tetangga saya yang tidak pernah memberi makan kepada saya. Itu jadi urusan dengan tetangga tidak selesai di dunia, tapi juga akan diselesaikan nanti di akhirat juga. Kemudian yang selanjutnya, an Sufyan ats-Tsauri annahu qala, dari Sufyan ats-Tsauri dia berkata, asyaratu asya'a minal jafai. Ada 10 macam yang termasuk perilaku sombong, perilaku bedegong. Nah, bedegong ya, bahasa Sundanya bedegong itu. Ya sombong mungkin atau keras hati ya, keras kepala gitu kan. Ada 10 macam yang menunjukkan orang itu sombong, orang itu bedegong. Apa saja yang 10 itu? Awaluha rajulun au imra'atun yad'u li nafsihi wa la yad'u li walidayhi wal mu'minin. Yang pertama, seseorang yang berdoa hanya untuk dirinya sendiri. Ia tidak berdoa untuk kedua orang tuanya dan untuk kaum mukminin. Jadi doa dengan kesorangan we. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait gitu. Padahal kita sedang jadi imam, di belakang ada makmum. Jadi jangan untuk sendiri saja, tapi juga harus dengan yang lain. Jadi Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait. Jadi termasuk bedegong orang yang berdoa hanya untuk dirinya sendiri. Yang kedua, laukanat liwahidin minhum, bukan itu ya. Yang kedua, wasani rajulun yaqra'ul qur'ana wa la yaqra'u fi kulli yaumin mi'ata ayah. Jelema kasebut bedegong lamun maca Qur'ana dina sapoe sapeuting kurang ti 100 ayat. Nah, orang itu bedegong, orang itu sombong kalau dalam sehari semalam baca Quran kurang dari 100 ayat. Bedegong itu. Jadi baca Qurannya ditingkatkan, sehari semalam itu jangan kurang dari 100 ayat. Kalau kurang eta jelema bedegong.
Begitu. Kemudian wasalis rajulun dakhulal masjid wa kharaja wa lam yusalli rak'ataini. Nukatiluna yang ketiga, orang masuk masjid tapi tidak sholat 2 rakaat. Berarti sholat tahiyatul masjid. Maka orang yang masuk masjid tidak sholat tahiyatul masjid atau tidak sholat 2 rakaat, maka orang tersebut bedegong, orang tersebut termasuk orang yang sombong. Warobi yang keempat, rajulun yamurru alal maqabir walam yaslim aslama yuslimu walam yuslim alaihim walam yad'u lahum. Orang yang melewati pekuburan tetapi ia tidak membaca salam kepada ahli kubur dan tidak mendoakan mereka, itu termasuk sombong. Wal khamis rajulun dakhala madinatan fi yaumil jum'ati tsumma kharaja walam yusallil jum'ah. Seseorang yang masuk Madinah, ini Madinah apa secara umum, kota-kota atau Madinatul Munawwarah, pada hari Jumat, tetapi ia kemudian keluar dari Madinah itu tidak sholat Jumat di Madinah itu, maka itu termasuk orang yang sombong. Wasadis yang keenam, rajulun au imra'atun nazala fi mahallatihima alimun walam yadhhab ilahi ahadun liyata'allama minhu syai'an minal ilmi. Orang ya laki-laki atau perempuan yang di tempat tinggalnya ada orang alim, ada kiai, begitulah, ada ustadz yang suka menyampaikan ilmu pengetahuan agama, walam yadhhab ilahi ahadun. Orang itu tidak datang ke orang alim itu, ke kiai itu untuk mencari ilmu. Liyata'allama minhu syai'an minal ilmi, untuk mendapatkan ilmu. Maka orang itu termasuk sombong. Di lemburna aya ajengan, tapi saumur-umur teu pernah ngadatangan ajengan rek neangan ilmu. Bedegong eta teh. Wasabi yang ketujuh, rajulani tarofaqa walam yas'al ahaduhuma an ismi sahibihi. Ada 2 orang yang kemudian bertemu, ngobrol, tetapi ia tidak nanya siapa namanya. Dan setelah dia berpisah, baru dia nyadar, nu tadi teh sahanya ngaranna. Begitu. Jadi seharusnya ngobrol-ngobrol, nanya namanya siapa, kalau perlu alamatnya di mana, nomor handphonenya, barangkali nanti ada perlu mau komunikasi bersilaturahmi. Nah, seharusnya begitu. Kemudian wasamin yang ke-8, rajulun da'ahu rajulin ila diyafatin falam yadhhab ila diyafah. Seseorang yang diajak untuk bertamu tetapi ia tidak datang. Umpamanya diajak bertamu karena orang itu punya makanan, umpamanya dia minta ke saya, Pak, coba datang di rumah saya besok hari Ahad. Kenapa? Karena saya punya makanan enak, insya Allah ada sop dengkul umpamanya, atau ada pepes ikan. Mohon Bapak datang ya ke rumah saya untuk makan, untuk ngaliwat. Tapi saya tidak datang, gitu. Atau orang itu tidak datang, maka orang itu termasuk bedegong. Rek dahar-dahar we menit datang. Ya kecuali kalau umpamanya ada halangan, ya bilang ada halangan nggak bisa datang, begitu. Kemudian watasi dan yang ke-9, sabun yadhi'u sababahu wa huwa farighun wa lam yatlubul ilma wal adab. Seorang pemuda yang menyia-nyiakan masa mudanya, yang sebetulnya ia banyak kesempatan untuk mencari ilmu, tapi ia tidak mencari ilmu. Jadi pemuda yang punya banyak kesempatan untuk mencari ilmu tapi tidak mencari ilmu, maka itu termasuk orang bedegong, orang sombong. Wal asir dan yang ke-10, rajulun sab'ana wa jaruhu ja'iun wala yu'tihi syai'an fi min ta'amih. Orang yang kenyang tetapi tetangganya lapar,
dan ia tidak memberi makanan kepada orang yang lapar itu. Itulah orang yang bedegong, orang yang sombong. Terakhir juga akan dibahas qala al-faqih radhiyallahu taala anhu tamamu husnil jiwari fi arba'ati asya. Kesempurnaan baiknya tetangga ada 4 macam. Awaluha, yang pertama, ayyuwasiyahu bima indahu. Memberi apa yang ada dalam diri, apa yang kita punya. Apa yang kita punya kita berikan kepada tetangga. Wasani, yang kedua, alla yuti'a fima indah. Jangan berharap diberi oleh orang lain. Kita punya, kita memberi, tapi yang ada pada orang lain jangan berharap kita ingin. Jadi jangan begini, pira aku teu mere ka urang kamari ge manehna dibere. Enggak usah begitu. Udah aja yang kemarin memberi, yang sekarang ya mau diberi alhamdulillah, tidak diberi juga enggak apa-apa. Kita ridho aja, kita rela aja. Wasalis, yang ketiga, ayyamna adahu anhu. Kita mencegah agar jangan sampai tetangga merasa sakit oleh kita. Ya. Jangan menyakiti tetangga. Itu wasalis, yang ketiga, ayyamna adahu anhu. Jangan menyakiti tetangga. Warabi, dan yang keempat, ayasbiru ala adahu. Yang keempat, bersabar apabila tetangga menyakiti kita. Kita jangan menyakiti mereka, dan kita harus bersabar apabila disakiti oleh tetangga. Waduh, ini etika hidup bertangga sungguh sangat hebat. Mudah-mudahan kita bisa melakukan hal itu sehingga berbaik-baik dengan tetangga, supaya nanti di akhirat tidak saling menuntut, dan di akhirat justru saling mendukung bahwa orang ini baik karena hidup bertetangga baik dengan kita. Terima kasih. Ikuti terjemahannya oleh Kiai Sholih, buka kitabnya, itu akan lebih jelas. Saya hanya pengantar saja, cuma memang terjemahannya, logatnya nanti bahasa Sunda. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tadbirul Ghafilit, halaman 50 hiji. Qala saha al-faqih radhiyallahu ta'ala, yang bagi perlu peryogi penting lil muslimi pikeun jalma Islam naon ayasbiro yen sobar muslim ala adal jari kana pilarana tatangga. Ulah sarwana sing gede sobarna. Walayudi jeung teu milaraan muslim jarohu kata tanggana muslim. Wayakunu jeung bukti muslim bihalin eta aya dina tingkah yakunu nu bukti sahajaruhu tatanggana muslim aminan eta nu ngarasa aman minhu ti muslim. Jadi tatangga nu sae teh lamun tatangga nu sejen teh ngarasa aman, nyaman, tenang, tentram, damai ku tatangga nu eta. Betah urang teh cenah ieu tatangga jeung si anu bager perhatian tara milaraan. Tapi kadang-kadang ini waktu mah teu betah pisan teh boga tatangga teh. Boga hayang ngaprak wae cenah. Boga anjing sarua segala rupa. Lamun keheul kana satona teh jadi ingat kana bogana kada teh. Mupes keuyang. Jadi kada berusaha ketika bertetangga teh ulah nganugur mikirkeun imah urang. Barang-barang milik urang, ilmu-ilmuan urang, gede batur we.
ulah gitu. Nah, batur engke bakal ngabalikeun seperti gitu. Tip-tip nu urang, salon-salon nu urang, setel ku urang, saterker kebak ku urang. Urusan batur kagak gandengan itu mah hareup teuing gitu. Engke batur bakal ngabalikeun ceuli-ceuli nu urang. Kagak gandengan urang jadi ngarasa apilaraan. Wa amanuhu li jarihi jeung ari merek keamanan muslim ka tatangga muslim lasakata yakun eta bukti aman bisa lasati Asia eta kutilu perkara. Jadi bentuk memberikan keamanan kenyamanan terhadap tetangga teh tilu. Hiji bilyani uleungeun berarti pamolan tak uleungeun. Kadua bilisan uletah berarti omongan tak. Wabil aurah katilu ku aurah kawirang kaera orat. Aya nu perlu disumputkeun ulah dibuka-buka kaeban. Pa amanu mangka anapun ari merek keamanan muslim bilisanihi kulisanna muslim bahwa ta eta ari itu aman bilisan alayatakalama eta yen teu ngobrol muslim bikalamin ku obrolan laudahola lamun seuk asup kalam alaihi aya jaruhnya laudahola lamun seuk asup alaihi ka itu muslim sahajaruhu tatangga muslim lasakata tahrepeh muslim. Di lamun keur ngobrol tuluy tatangga datang jempe tah eta teh berarti ada sesuatu. Dalam mulai obrolan goreng mah bakal dituluykeun bakal disambung panjang umurna maneh keur diobrolkeun datang. Lamun ngobrol hade mah bakal gitu. Tapi lamun ngobrol goreng mah bakal dibalengoskeun kanu saja. Cari akal, cari pikeun ngeles, jangan ngeles, yang mengkolkeun caritaan. Jadi cempe, rehe. Terus walau balagho jeung lamun tepi muslim ila jarihi kata tanggana muslim lastahya tabakal ngarasa era muslim minum tijar. Lamun teu boga goreng mah moal ngarasa era. Tapi kulantaran asa boga kasalahan rumasa jadi era rek liwat ka imahna ge. Kababeuseun masalah teh. Mun teu boga masalah mah bakal tenang-tenang wae. Wa amma amanuhu jeung anapun ari keamanan muslim kata tangga biadihi kuleungeunna muslim bahwa ta eta ari itu aman bilyad anna jarahu eta sasanyana tatanggana muslim laukana eta lamun bukti jar bisuk eta di pasar wa tadzakara jeung ingeteun ieu si muslim ana kaesahu kana sanyana kantongna ieu si muslim nasia anu poho itu si muslimu kana itu kaes bimanzilihi eta aya di imahna itu jar painau tasanyana itu si muslim itu bisa dibalik rujuhnya kela kana jari ana jarohu eta sanyana tatanggana muslim laukana eta lamun bukti jar begitu bisuk eta di pasar si tetangga teh di pasar wa tadakaro jeung ingeteun jar kana jar ana kaisahu kana sanyana kantongna loketna dompetna si jar nasia eta poho si jar hukana ieu kais bimanzili di mana muslim tinggalin loket, tinggalin kantong, tinggalin dompet di imah tetangga ya. Pa inna usanya nasijar layakoku eta terempan jar alaihi karena itu kais tinggalin di tetangga tenang we teu khawatir teu hariwang sabab buka tetangga sae moal wani naon-naon
biasa tara ganggu tara cakat cokot tara aman. Tapi lamun ngarasa tinggalin, ngarasa guling gasaha duh tinggalin kan teh di masih anu ya di tetangga paling nu geus-geus ge misalkan karangari boro-boro isi dompet tah lamun hariwang itu berarti goreng, lamun tenang berarti saya tetanggana teh gitu eta ukuranna mihapekeun barang ka tetangga kapi-apian tenang reug-reug. Tah eta bagus, tapi lamun ngarasa khawatir duh makanya urang ieu boga tetangga teh nu rada panjang kokot itu berarti goreng teh amanah lasakana qalbuhu wa yaqulu jeung ngobrol sijar manjiluhu wa manjili sawaun ngobrolnya gitu kan ari imahna muslim wa manjili jeung imah kuring sawaun eta sarua kawas tinggalin di imah sorangan bakat ngarasa aman seperti rumah sendiri lah. Tetangga seperti rumah sendiri itu hebat ngan ulah kebablasan we istri tetangga seperti istri sendiri itu mah goreng wa ama amanu jeung anapun ari amanna itu jar bil aurat bahwa ta eta ari itu aman bil aurat anau eta sanyana ieu jar laukana eta lamun bukti jar pisapar eta aya di perjalanan pabalagot tuluy tepi hukajar naon anajarohu sadanyana tatanggana ieu jar dahola eta asup jar mandilau ka imahna itu jar nu hiji deui kan bertetangga jar muslim jadi dua sarua sih lasakana tatentrem naon qalbu hatena ieu si jar wa pariha jeung bungah ieu qalbu di perjalanan dulu aya telepon aya beja yen tatanggana teh cenah lebat ka bumina ah tenang we teu ngarasa hariwang aya nu ngabejakeun kitu teh sabab tenang manehna tara ganggu naon-naon percaya yang gitu percaya bahwa orang rek barengan listrikna meureun apaleun bogana keur nyabah rek mangmaraukeun hayamna buah gitu geus hideng lah pokona mah ulah nepi ka tatangga keur nyabah hayamna paraeh dina kandang sabab kalaparan eueuh anu maraban bari eueuh teu nitipkeun deui nya kurang mah hideng bisi tatangga keur nyabah ieu aya sesuatu anu perlu dibenerkeun ngan aya nu hariwang sieun bisa leungiteun teu kena ulah ka urang untungna diantep simeta sewaan waruya an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu naon andahu sayyiduna Ibnu Abbas qala eta sasauran Ibnu Abbas salah satu akhlakin ari tilu akhlak kanat eta bukti salasa fil jahiliyah eta ayana teh di zaman jahiliyah tapi mustahabatan eta nu disunatkeun ongko akhlak jahiliyah tapi disunatkeun wal muslimun jeung ari jalma-jalma muslim aula eta leuwih utama biha karena itu salasa akhlak jahiliyah tapi direken sae bahkan mun dilakukan ku muslim lebih utama awaluha ari nu kahijina salasa lawan nazala eta lamun liren singgah bihim di jahiliyah sahadoipun tamu lazahadu tah bakal sungguh-sungguh ieu jahiliyah pibirrihi dina nyieun kahadean ka itu doib sanajan secara akidah agama jahiliyah tapi cenah lamun kadatangan tamu jahiliyah teh kacida pisan ngagumatikeunana hayang gawe hade ka tamu teh pan lamun dilakukeun ku muslim itu teh lebih hebat tegas boga dalil mangkana yuminu billah wal yaumil akhir fal yukrim jarahu doi pahu
Jadi teu sakabeh akhlak jahiliyah putut nya. Aya nu saena kateraskeun. Wasani ari nu kadua, laukanat eta lamun bukti wahidin eta tetep pikeun salah seorang minhum ti jahiliyah saha imro'atun awewe kabirat anu kolot imro'ah ingdau disandingeun wahid layu toliku tahtara nolak ieu si wahid ha ka imro'ah wayumsika jeung nyengker wahid ha ka imro'ah mukhafataan udoyina karena rempan yen kateler-teler ieu imro'ah. Lamun nu rumah tangga awewena nepi ka kolot cenah tara ditolak kan urang muslim loba nu nalak pamajikanana geus nini-nini padahal manehna ge aki-aki nah eta rarasaanana anu wae bareng sarua cenah tara ditolak diingu we sok sanajan mungkin boga deui nomora tapi nu kolot teu dilepaskeun sabab hariwang sieun teu kaurus songke lamun mantan pamajikan nepi ka terkatung-katung di jalan ditanya batur eta teh saha sih eta teh kan patilasan Pak Anu kan heran gitu katanya tapi lamun diingu mah diberi imah dinaon-naon sanajan langkah di kiliran leuheung we jadi urus. Nah itu jahiliyah ge tara-tara gitu, tara menterlantarkan wanita tua. Sebab itulah istri yang paling berjasa bagi suami. Nu babarengan ti ngomora nepi ka sukses teh babarengan jeung eta kan. Nah lamun geus sukses nyangan di nomora. Nu kolotna terbengkalai karunya teuing. Wasalis jeung ari nu katilu idza lahiqa eta di mana-mana nuturkeun bijarihim kata tanggana jahiliyah naon dainun hutang au asoba atawa keuna buka ieu jar naon syiddatun kabangetan musibat au jahdun atawa kapayahan ijtahadu tah sungguh-sungguh nya jahiliyah hatta yaqdu sehingga nyumponan mangmayarkeun jahiliyah dainahu kana hutangna itu jar mun tatangga kabejakeun boga hutang cenah zaman jahiliyah mah simpati milu mangmayarkeun hebatnya tetangga muslim wae teu kitu di peta tulung rek diinyeman ge api-api teu boga ieu mah bantuan wahroju jeung ngaluarkeun jahiliyah hukawa kajar mintil kasidah dina eta sidah mun kabareng geuring rame-rame milu ngobatan tetangga mun kabareng kamusibatan imah naruntuh rame-rame pambangunkeun imah itu akhlak jahiliyah nu bagus teu kabeh goreng. Ruwiya diriwayatkeun rawa ngariwayatkeun sa Anas bin Malik radhiyallahu taala an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana usaina Rasul qala eta sasauran Rasul innal jaro sanyana tatangga ya ta'alaku eta cumantel jar dijarihi kata tanggana jar yaumul kiamah dina poe kiamah. Jadi ulah disangka urang bertetangga moal aya urusan nepi ka akhirat bakal aya nyantel leung mun nyantel kahadean lapor ka Allah teh ladang kahadean tetangga sarua nyantel ka gorengan nu hariwang kabawa cilaka gara-gara tetangga payaqulu maka ngomong si jar ya Rob duh Gusti pangeran abdi wasata ala ahli hadza masihan kajembaran Gusti kadulur abdi nu ieu Gusti mere beunghar ka tetangga abdi wa kotarta jeung masihan kasempitan Gusti alaya ka abdi tetangga abdi beunghar abdi mamiskin Gusti amsa sore-sore abdi jaian barina lapar cek tetangga teh wayangsa jeung sore-sore sahahada ieu
tetangga abdi sabana barina seubeuh pasal mugi pangnaroskeun Gusti huka itu jar 5 aglakoba bahu duni kunaon nulakan ieu si jar kana pantona jar duni lantaran aya kami waharoma jeung halangan ieu jar nika abdi makana perkara qad wasa tanu nyata geus ngajembarkeun Gusti alaihi ka itu jar kitu tuntutan tetangga anu miskin ka tetangga anu beunghar anu teu merhatikeun ka tetangga anu miskin cik pangaroskeun cenah Gusti kunaon tu manehna liliwatan abdi teh liliwatan jalan manehna kanyahoan kapakiran kamiskinan abdi tapi sebatas punten sebatas klakson sama sekali teu aya perhatian terus warawa ruwiya an Sufyan Sauri naon annahu sajana Sufyan qala eta sasauran Sufyan asyaratu asya'a minal jafa'i ari 10 pirang-pirang perkara eta tina jajaran bedegong sombong awaluha ari nu kahidina asyara rajulun eta lalaki awim raatun atawa awewe yad'u anu ngadua rajul linapsihi pikeun dirina rajul atawa mar'ah wala yad'u jeung tara ngadua rajul liwalidayhi pikeun indung bapana rajul al mukminin jeung jalma-jalma nu iman ngadua teh ni salawasna teh tara wali-walidaya tara wali jami'il muslimin muslimat tara soranganeun we eta teh bedegong itu bere-bere padahal urang ge kabere ku batur lamun batur keur ngadoa wali jami'il muslimin wal muslimat teh urang teh kabere kawalataraan mata mukminin saling mendoakan sadunia dunia akhirat bahkannya kan al ahya minhum wal amwat doa ada gitu hebat solidaritas muslim teh minimal ku doa bisa berbagi jang sararea mata lamun soranganan we ayo kita bedegong doa kunut Allahumma hdini ayo tong diaminan amamum ge kalau memperkuat nu batur sawa nu aminan teu kabere jadi ari ngadoa jang sararea mah ganti domirna jadina ulah ni wasani ari nu kadua rajulun eta lalaki tawa awewe yaqra'u nu maca rajul al-Qur'ana kana al-Qur'an wala yaqra'u jeung tara maca rajul fi kulli yaumin dina saban poe mi'ata ayatin kana 100 ayat sama sakali tara maca Quran atawa sok maca ngantara nepi ka 100 ayat sampai sapeuting teh teh bedegong cenah kalebetna teh nu buah-buahnya urang masuk bedegong tadarusna samet 5 ayat 6 ayat tutupkeun keai rasa cumpuk carekan teu menang 100 ayat wasalis ari nu katilu rajulun eta lalaki tawa awewe daholan masuk rajul al masjid ka masjid wa kharaja jeung kaluar rajul walam yusolli jeung teu salat rajul rakaataini kana 2 rakaat masuk masjid keluar deui tegung salat bedegong eta matak sumping 2 rakaat tahiyatul masjid rek keluar geus manjing duha mah duha heula nah kitu nya atawa salat sunat mutlak dina waktu sejen ba'diyah dina keur salat fardu Warobi ari nu kaopat rajulun eta lalaki tawa awewe yamurun nu ngaliwat rajul alal maqabir ka pakuburan dia walam yusallim jeung teu maca salam rajul alaihim ka ahlul maqabir walam yad'u jeung teu ngaduakeun rajul lahum ka ahlul maqabir liwat pakuburan teh damang-damang we
Padahal sayana assalamualaikum ya ahlul diyari qaumil mukminin doakeun antum lana sabikun wa nahnu wa ana lakum lahikun tuluy doakeun Allahumma gfir lahum teu bangga ieu ulah liwat kuburan teh mending ngabalieun mending mung nempo tos moal kitu we padahal itu teh jadi pelajaran penting. Kamari-kamari ieu aya hukuman keur pelanggar masker anu ku polisi dibawa ka pakuburan korban Covid. Ieu jalma anu teu marake masker teh sinah cicing masing-masing dihareupeun pakuburan Covid nu ngajajar teh. Sinah ngaduakeun baturan geus naon. Ternyata cenah rada kapok dikitukeun maksudna. Manehna. Jadi ku dipusapkeun mah teu mata kapok bawa ta pakuburan tah ieu contoh teh kieu ieu bisi kieu manehna. Mun ngara diomongkeun mah. Jangan sampai jadi korban berikutnya kaya-kaya cek polisi. Teu kapok-kapok jelema. Teras wal homis hari nu kalima rajulun eta lalaki daholan masuk rajul Madinatan ka Madinah biyaumil Jumat dina poe Jumat sumakharaja tuluy kaluar rajul walam yusolli jeung teu salat rajul al Jum'ata kana salat Jumat. Duka Madinah kota secara umum duka Madinah Rasul itu. Masus ka kota Madinah Nabi. Wasadisnya ari nu kagenep rajulun eta lalaki awi imro'atun atawa awewe najala anu nempat rajul fi mahallatihima kapayun-payunna najala anu nempat fi mahallatihima dina tempatna rajul jeung mar'ah saha alimun aya alim aya ajenganna dia ta lembur teh walam yadhab jeung teu kungsi leumpang ilaihi ka alim saha ahadun lihat ta'alama pikeun diajar ilmu ahad minhu ti alim sayan kana hiji perkara minal ilmi tina ilmu jelema nu di lingkunganana aya kiai aya ajengan teu kungsi init ka bumina pikeun belajar ilmu agama belajar ilmu atau belajar ilmu naon we tergantung ilmuna tergantung naon nu dipikabutuhna mun lebih khususna ilmu agama. Jadi teu kungsi nanyakeun, teu kungsi diajar, eta bedegong jika nu teu butuh we. Ke di tiang-tiang usum sakarat teu geus maot. Para butuh alim. Wasadis warsabin katujuh mah rajulani eta dua lalaki. Tarofako anu silih amprokan ya rajulani walam yas'al jeung teu kungsi nanya saha aduhuma salah sayyidina rajulani tarofako babarengan duanana anis misohibi tina ngaran baturna ya ahad patepung ngobrol kaditu ka dieu tapi teu kungsi nanyakeun saha namihna engke teh geus papisan urang tadi teh ambrok jeung hiji jalmi lami ngobrol ngan saha teh jelema teh nya urang mana deui tah teh sayang gitu ya jadi kadang-kadang taros ti bapak ti mana bapak teh kawin teras saha nami manawi pilih tumaros hiji waktos bahkan bisa tukar nomor HP bisa komunikasi jarak jauh silaturahmi kadang gitu tang momentum kebersamaan eta manfaatkeun minimal terang namina tarokna jeung jahe yang orang tanyakeun kenalannya wasadis wasabi wasabin hari nu kadalapan rajulun eta lalaki daa anu ngajakan ka rajul sarajulun ngundang ila diapatin kana nyemah nyuguhan ke sumpingnya ke abdinya pada lah orang ngaliwat we orang rame-rame malam yadhab tuluy teuing di trojo ila diapa karena eta susuguh
di ulam hadir pedar sirek diajak dahan lain rek digawekeun teu datang bari teu aya alasan jadi saya nama sumping mangga mun insyaallah sakantenan kumaha dicanak jeung kulawarga langkung saya canak kulawarga sadayana langkung bingan ngalamun pesena ulah seueur teuing ya geus sakitu nah rewas ya Pak anjeunna bungkulnya ulah ngacak-ngacak batur ulah eta mah zaman Rasul aya sahabat anu diundang makan sekian orang tuluy aya datang teh leuwih saurang ieu sahabat nu diundang menta heula izin ka tuan rumah kan anjeun tadi ngondangna opatan ieu kuring datang teh limaan ya da tadi buka diajak buka miluh ya ngameu baru dosa urang pertama ternyata langkung anjeun lamun rek diizinan berenang mangga pami wios kuih deui berpikara kuih tapi ieu tuan rumah bijaksana mangga wis sadayana ajakan piraku geus tumping ka dieu teh da balik deui nah kadana kitu menta widi lamun langkung tina jatah alhamdulillah wasabi wasamin watasin kasalaban sabun eta pamuda termasuk pamudi yudoinu anu ngamomorekeun sa ngamomonya sababahu kana kangoraanana itu sab wa huwa ari itu sab farigun eta anu kosong sase teu aya kasibukan walam yatlub jeung teu nyupri sab al ilma kana ilmu wal adaba jeung kana tata krama budak ngora masa usia belajar teu ngamanfaatkeun kangoraanana pikeun diajar ilmu jeung adab eta teh bedegong ya pisan masa-masa belajar menuntut ilmu teu dimanfaatkeun kolot wae masih keneh harayangan milarian ilmu nu ngora kurna mah leuwih gawoknya leuwih segut dah nama mentak masyarakat mah barudak ngora diajakan pasantren anu deukeut mah budak ngora nasina santri nabi nu ngaji wal akhir ari nu ka-10 terakhir rajulun eta lalaki tawa awewe sab'ana anu seubeuh wareg wajaruhu jeung ari tatanggana rajul jaimun eta nu lapar seperti nu tadi walayukti jeung teu mere ieu si rajul mukajar saean kana hiji perkara bintu amihi tina dahareunana itu rajul elaan buruk dahareun sesa di imah teu dibikeun ka tatangga dari ari dahareun mah kudu kawas bina lazim lamun geus datang ka urang teh kudu bina mutaadi kitu nya lewatkeun deui kana sajenta aya nu disuplai deui lamun geus aya di urang beak di urang burung di urang eta kurang hade jadi kedahna memeh ruksak manfaatkeun lamun teu didahar ku urang qala sa'al faqih radhiyallahu ta'ala an tamamu husnil jiwar ari sampurna na alusna bertetangga fi arbaati asya eta dina 4 perkara awaluha ari nu kahijina arba'ah ayyuwasiya eta yen nyenangkeun ieu si jalma hukajarna nyenangkeun nenangkeun ngaregreukeun ngajembarkeun bima kana perkara ingdahu nu tetep mah aya di itu jalma ku perkara nu aya di dirina membuat tetangga senang kurang senang tetangga bilu senang wasana ari nu kadua alayat maha eta yen teu ngarep-ngarep jalma bima dina perkara ingdahu nu tetep aya dijar ieu lamun aya di urang mah sing hayang kabikeun nyenangkeun tetangga ngan lamun aya di tetangga peupeuje ulah aya hate hayang dibere ku tetangga jadi ulah aya toma lah ulah aya boga pikiran piraku lah teu palitnya euy manehna ge barito dibere piraku ulah eta kosongkeun deh eta mah kitu mah hayang ditaur nu bareto ngahutangan ulah ngahutangan yang kahadean keun ada Allah malah kuningan
ulah ngarep-ngarep mun nyeun kahadean hayang dibalas kahadean ti jalma nu dibere kahadean ku urang. Biarkan Allah nu ngabales. Wasalis ari nu katilu ayamnaha eta yen nyegah jalma agahu kana milaraan kana pilarana itu jar anu ti jalma ulah meret patangga ku pilara. Warobi wari nu kaopat ayasbiro eta yen sobar jalma ala agahu kana pilara nu datang ti itu jar. Seep bermasalah bertetangga kantun babu zajri an syirbil khamri wallahu a'lam. Rabbing fa'na